Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, Allahumma ftah lana futuhal arifin, Allahumma ftah lana futuhal arifin, Allahumma ftah lana futuhal arifin birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Liridha'illahi ta'ala wa li syafa'ati rasulillah wa li karamati awliyaillah wa li ma'unati ulama'illah syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana wa liwalidayna amin. Berkah Fatihah kanggo salah sawios wargi orang jamaah, istrina Bapak Iping Senang Tawang, anjeuna berobat ke Bandung, aya kelainan dina liver saurna. Mudah-mudahan sehat, lancar dina sagala rupi pengobatanana. Ya syafiyal amrad isfiyan tasafila sifaan illa sifauka sifaan la yughadiru saqama wala alama. Oge kanggo Bapak Okim, Ibu Hajah Sukirah, Bapak Enceng, Ibu Kartini, sadayana nu disebatan nembe teu damang. Mudah-mudahan enggal sehat, sobar salami teu damangna. Bi barakati umil Qur'anil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi
المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لنا ولوالدينا آمين. Minggon ieu masjid nampi wakaf karpet anu pangpayuna ti putrana Pak Haji Ceceng Jang Diki Fauzi Rahman anu didamelna di rumah sakit di Pulau Seribu. Pidoana mudah-mudahan ku Allah ditampi jariahna digentosan nu langkung seueur. Oke, mudah-mudahan naon rupi nu dicita-citakeunana cing aya dina ijabah Allah. Nu kadua nampi lomari wadah Quran paliwetan di lokasi ibu-ibu eta ti Ibu Nyai Areston, ti Ibu Rum istrina Pak Mansur, ti Umi Jahra nu misla sawabna ti Ibu Nyai kanggo putrana nu tos pupus. Mudah-mudahan barokah manfaat kanggo di pasantren anggo wadah Quran. Mudah-mudahan digentosan deui nu langkung seueur. Atuh naon rupi anu dititipkeun ka simkuring. Oh ieu nampi deui ngalangkungan Pak Uday ti mohon. Oh iya menurut Pak Iping. Naon rupi nu dititipkeun ka pasantren ti hamba Allah 500.000, hamba Allah 150.000, ti warung Purwokerto Purwasari aya warung di Palih Panembuasari namina warung Mendoan Purwokerto 500.000 doakeun sing langkung majeng usahana. Ti nampi ti palaputra Pak Haji Ndon Romdon bin Kanta oge Kamas Haji Didi Rustandi bin Bapandon 1 juta rupiah. Nampi ti Bu Imas Handayani 1 juta rupiah. Nampi ti hamba Allah 100.000 rupiah, hamba Allah 100.000 rupiah. Nampi ti Bu Hajah Iloh 1 juta rupiah. Nampi ti palaputra Bapak Kamaludin bin Sanromi Mad Yusuf bin Adam, Ibu Ningrum binti Marko Romlah binti Ishak 2 juta rupiah. Nampi ti Pak Haji Tanto Boja Majenang kanggo putrana nu tos pupus Pajar Nawawi 1 juta rupiah. Nampi ti Pak Haji Saiman Gunung Damar 250.000 rupiah. Ti hamba Allah nampi 1 juta rupiah. Jazakumullah bi khairikum, mugi digentosan nu langkung seueur langkung barokah. Nas'alukal ijabah bi mu'jizati wa bi barakati umil Qur'anil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbik lana wa liwalidayna amin. Kanggo acara pangaosan malam Ahad enjing milad hikam anu ka-7 tahun oge pelantikan pengurus Ikatan Komunitas Jamaah Hikam Iqomah, pelantikan
garda terdepan Al-Hikam, pelantikan keakhwatan simkuring asmana para panitia ngulem kasadayana jamaah Hikam, istri pamegat ibu bapak dina waktosna kedah hadir margi ieu mah acara urang, acara jamaah oleh jamaah untuk jamaah, waktosna malam Ahad enjing. Penceramahna kersana pun guru ti Pasir Batang ti Manonjaya, pangarsa Bapak Kiai Haji Miftah Farid. Mudah-mudahan teu wagelan dina waktosna diulem sadaya nu hadir jamaah kedah sumping margi urang nu gaduh lalakon kajaban nu udur. Oge katitipan sahur ti panitia kanggo ibu-ibu nyuhunkeun pacitan lah cenah makanan snack kempalna duhur dinten Sabtu paling lambat asar supados wengi kabagikeun ti orang dapur kanggo nyuguhan manawi aya nu bade maparin daging atanapi sayuran mangga diantos. Ki alhamdulillah nampi akekah kambing ti Neng Dara putrana Pak Haji Edi Remaja, kakekahan putrina nu nembe sabara dinten. Mudah-mudahan na sehat na solehah, tumbuh jadi anak yang bermanfaat. Kanggo ka sadaya ibu-ibu nu terlibat dina keakhwatan nu kamari diseratkeun dina waktosna tikawit masak duka nyuguhkeun diantos dina waktosna, mangga eta man nu kasaha wae ngan abi teterang namina nu kamari kumpul di bawah pimpinan ketua terpilihna diantos dinten saena mati Sabtu pagi panginten pados tiasa babantos nyiapkeun sesuatu kanggo nu bade ngaraos. Dinten ayeuna dinten Jumat masang balandongan, jadi sadaya iqomah garda bahu membahu balandongan nama geus disiapkeun ku pasantren kantun masangkeun. Nuhun mudah-mudahan lancar sagarupi acara urang. Nas'alukal ijabah bibarakati umil Quran. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana amin. Gehilap mohon ngaturkeun nuhun ka sadaya jamaah nu tos ngiring nyumbangkeun artos nu melalui petugas duka tos keng sabara teu acan dilaporkeun minggon enjing panginten. Ge nuhun ka nu masihan beras ka ayah wong nembe kenging 50 kilo panginten. Nangga nu bade nambihan mah bilih aya nu bade nambihan keune parena ge urang diheler lah. Penting mah jang nyuguhan nu ngaji. Ba'da Isya. Ba'da Isya Pak Haji. Diantos ba'da Isya awal Pak Haji. Moal wangi teuing dah hoyong mah jam 11 ge tos rengsek hoyong mah. Mudah-mudahan taya wakelan. Mangga urang dilajeng hanca ngaosna. Tos siap? Nu gaduh kene carioskeun rehe heula. Engke bubar ngaos. Hikmah nomor ka-263. Bismillahirrahmanirrahim. La yu'lamu moal dikanyahokeun
naon qadru anwaril qulubi pirang-pirang naon qadru anwaril qulubi ukuran pirang-pirang cahaya hate wal asrori jeung pirang-pirang cahaya rahasia illa fil ghaibil malakuti kajaba dina bilih kalangkung sarahna ai saro as-sarori tegesna pirang-pirang rahasia ail anwaril masruqati tegesna pirang-pirang cahaya anu moncorong alaiha kana itu kulub wahia jeung ari itu anwarul masroqah eta al ulumu pirang-pirang ilmu wal ma'arif jeung pirang-pirang kamaarifatan ad-dunyati ad-diniyati nu bangsa diniyah wama jeung perkara huwa anu ari emma eta mauduun dipernahkeun pihadina itu diniyah min anwaril haqqi nyatana tina cahaya Allah illa fi ghaibil malakut kajaba di alam malakut ai malakutil ghaib tegesna malakut anu ghaib anna ti urang sadaya wa huwa jeung ari itu malakutul ghaib eta alamul akhirati alam akhirat paman mangkasing sajal ma amana nu iman eman bil ghaibi kana alam gaib wa sa'a jeung migawe eman pitah di binafsihi tina ngabersihkeun dirina eman hatta salat sehingga hasil indahu deketeun eman naon tilkal anwaru itu cahaya syahidan barina anu nyaksi lihadil aufari kana bagian kasampurnaan hunaka di ditu wa ing kana sanajan bukti man eta muhinan anu hina fid dunya di dunya ghairu mu'tani anu teu diala penting sahabihi itu man piha di dunya kama tadharu saperti yen teu tembong naon anwarus sama pirang-pirang cahaya langit wahia anwarul kawakib ari itu anwarus sama teh eta cahaya bentang ila fi syahadatil mulki kajaba di alam mulki anu nyata ae mulki musyahadah tegesna di alam mulki nu nyata naon eta teh wa huwa jeung ari mulki musyahid eta teh alamul dunya alam dunya lihusuli munasibati karena hasilna kapantesan baina hadihil asya antarana ieu pirang-pirang perkara. Bapak Ibu kanggo mengulang ingat hikmah anu minggon kamari sareng supados kahartos sambunganana sareng anu nembe di aos kan kamari teh perjalanan salikin sareng majdubin ieu bahasa kanggo anu nemean mah memang rada hararese ararasing komo nu kakara milu ngaji hikam ayeuna mah naon cenah ngaji teh salikin padahal batuna geus marake jaket di bareto rompi salikin ari salik teh jalmi anu nuju mapai jalan
mencari Allah, pekerjaanana ngaranna suluk. Orang yang mengerjakannya namanya salik. Mun saur santri mah isim fa'ilna, orang yang melakukannya. Seperti syirik itu pekerjaan, musyrik orang yang melakukan kesyirikan. Salik orang yang melakukan suluk. Suluk itu sebuah perjalanan menuju Allah. Nah, orang salik tahapanana taroki. Ade ulah asing naon taroki, naik taroki teh. Ngan bahasana bahasa tasawuf taroki. Taroki janten naik. Mula-mula yang ditemukan oleh seorang salik adalah alam, akwan, makhluk. Setelah melihat makhluk, kemudian berpikir, moal mungkin ieu alam aya lamun eueuh nu nyieuna. Proses inilah yang membuat seorang salik terus mencari siapa penciptanya. Akhirnya menemukanlah beberapa nama. Aya nama Allah, aya nama Rahman, nama Rohim. Karena nama Allah itu banyak. Setelah beberapa nama ia kenal, kemudian ia menemukan sifat. Ini nama-nama ini adalah yang memiliki kudrat, yang memiliki irodat, yang memiliki ilmu, yang memiliki sama, basor, dan sifat-sifat Allah yang lainnya. Sebab mau mungkin asma atau nama tanpa sifat. Untuk membedakan antara nama yang satu dengan nama yang lain, maka harus mengenal sifat. Sok nu ngaos ayeuna ieu sakieu seueurna, da pasti aya nama nu sami. Punten ngambil contoh we satu. Nami Apip we, pun Adi Apip, tak juru kamera Apip. Itu di pengker Apip tuh. Geus tilu eta teh. Ngan aya ciri-cirina. Teu acan Al-Hikmah Haji Apip di 4. Teu sinang rasa aya nami Apip deui 5 akar nami Apip pungku. Perlu ciri kan? Ieu mah pun Adi Apip Dewan Kiai di Miftahul Inayah. Ieu mah Apip santri nu sok ngamera, itu mah Apip minantu ti santria. Itu mah Apip donatur ti Al-Hikmah jeung ti sinang rasa. Asma tanpa sifat sulit dibedakan. Nama tanpa ciri-ciri sulit dibedakan. Asana nu eueuh saingan di dieu mah Kosim Bungkul. Aya teu saingan ieu jamaah sakieu seueur nu ngaran Kosim? Moal aya. Hiji-hijina. Nah itulah nama yang familiar. Ya, tidak ada yang menggunakan orsinil. Hadirin, ketika seorang salik hanya mengenal asma, mengenal nama, tidak mengenal sifat, itu mudah untuk disyirikkan oleh yang namanya iblis. Makanya kedah naik terus sampai ke tahapan mengenal sifat. Kanggo membedakan antara ini nama Allah ini sifatannya seperti sifat kudrat, sifat irodat, sifat ilmu, sifat hayat, sifat sama, sifat mukhalafah lil hawadis. Supaya biasa dibedakan dengan makhluk.
Makanya moal aya nu salik nu mengenal sifat Allah dugi ka menganggap Allah teh kolej nyai moal. Seorang salik yang mengenal Allah, mengenal sifat Allah, moal aya nu nyebut bahwa Allah teh anegleng di aras moal. Moal nampi we kenapa? Karena sifat cicing sifat makhluk. Terserah bagi anda yang meyakini Allah di atas aras mangga. Cuma bagi seorang salik yang sedang berjalan menuju pencarian Allah itu nggak akan menerima. Karena sifat duduk itu sifat makhluk. Ini kalau Allah itu sama dengan makhluk, ada kesamaan dalam arti sama duduk, orang salik nggak akan menerima. Sanajan eleh dalil ku kelompok anus Allah di atas aras dengan dalil Allah asas tawa, ya terserah soal dalil mah eta mah kumaha pengetahuan, tapi keyakinan nggak akan bisa dirubah. Nah, setelah salik itu mengenal sifat Allah itu disebatan, kemudian mengenal af'al. Oh, jadi inilah yang membuat langit, inilah yang membuat bumi, inilah yang menciptakan kita. Terus tiasa menakan dugi ka af'al bahwa ini pekerjaan Allah, tinggal pencarian zat Allah. Dan mencari zat itu bukan dengan mata, bukan dengan telinga, bukan dengan hidung, bukan dengan panca indera, tetapi dengan sir, dengan rasa. Rasa yang paling dalam di dalam ruh kita. Dan lamun ditaros ku abdi, ibu bapak sadaya, ai Allah teh aya? Jawab, aya. Tos kapendak Allah. Tuh, aya nu acan keneh wae. Aya nu acan. Wihan deui. Ai Allah aya? Tos kapendak Allah? Tah, ieu mah jadi atos sailu-ilu udah tepuku. Lamun ibu berpikir mencari Allah dengan mata, itu bukan tempatnya di dunia. Yang saya maksud, sudahkah Anda menemukan Allah dengan rasa, dengan sir, dengan keyakinan? Bukankah ibu mengetahui bahwa Tuhan kita adalah Allah? Itu kata kapendak. Sanajan nu menakana teh rupi-rupi, kakara nu menakan nami nawungkul Allah. Aya nu tos jeung sifatna Rahman Rahim Malik Kudus sareng saterasna. Aya nu menakana teh sareng af'alna padamelan-padamelanana. Aya oge nu tos menakan teh sampai merasakan ada pertemuan dengan zat lain, berarti papangih pajongok paamprok, tapi memiliki rasa kedekatan dengan Allah. Sebab Allah mengatakan aqrabu min hablil warid. Allah itu lebih dekat dengan kita daripada urat genggerong. Ini cenah urang mah can ngarasakeun can nepi we ka dinya. Ulah nyalahkeun kanu geus nepi. Ulah sok ngukur iman batur ku iman urang. Iman batur mah geus tingkat tinggi, ai iman urang kakarek nincak. Ulah diakurkeun buku macan nepi pikiran jeung ilmu orang nganggape sesat ka batur. Jadi ulah ngukur batur saruakeun jeung urang, ulah ngukur pangarti batur diakurkeun jeung pangarti urang. Puguh mah urang nu bodoh, batur nu pinter, sangka batur nu salah. Batur mah imanna geus tingkat tinggi, urang mah imanna dihandap kene. Ngukur iman batur diakurkeun jeung iman urang. Puguh batur geus ma'rifat, geus merasakan holwah, geus merasakan lezatna kebersamaan jeung Allah. Urang can merasakan, nyalahkeun we kanu ngerasakan kelezatan bersama dengan Allah. Orang yang sudah merasakan kelezatan bersama Allah enggak bisa dikatakan, enggak bisa diucapkan, enggak bisa diungkapkan dengan kata-kata, tetapi terasa. Nah, eta namina salik. Mulai mengenal makhluk, kemudian mengenal
Allah asma, mengenal sifat, mengenal af'al, mengenal zat. Namanya adalah taroki. Lamun bapak geus merasakan tong lila 5 menit we di saat anda berzikir, lezatna dunia teu kaingetkeun, indahna dunia teu kaingetkeun, nu aya kok betah-betah teuing ieu zikir, betah-betah teuing ieu maca la ilaha illallah, betah-betah teuing ieu maca subhanallah. Itulah anda sedang dalam masa-masa yang indah, yang lezat, yang tidak bisa dikatakan dengan apapun. Nalika bapak melakukan tugas di Allah, aya perasaan bahagia sudah merasakan tugas di Allah. Masanya ulah sok nyalahkeun ketika seseorang ada yang meninggal dalam perjuangan membela agama Allah, dia tersenyum, wajahnya tersenyum dalam kematiannya. Tong dijebean cek nutu apa teh, wah paeh-paeh meuni seuri. So teh maneh nu cinta duniana bea karep, batur mah cinta akhirat, batur mah cinta Allah. Kenapa ada yang meninggal tersenyum? Ada kenikmatan yang luar biasa yang tidak bisa dikatakan. Ku urang diukurna ku nu jelema goplah, ku jelema nu hubu dunya, ku jelema nu betah di dunya, nu teu nyaho jeung teu inget ka akhirat, pasti nyalahkeun. Nah, sababna tidak merasakan lezatna. Jika jelema pangantenan da teu bisa dikatakeun atuh. Cukupnya dirasakan. Nu bujangan tong nyalahkeun. Wah panganten bohong, bohong teh maneh can kawin. Jadi terasa tapi nggak bisa dikatakan. Dan tidak tersadaya nu karasa bisa diomongkeun atuh. Hadirin, salik kalau sudah sampai ke puncaknya itu sudah sampai ke titik di mana dia merasakan adanya kholwah, adanya perasaan berdua dengan Allah. Itu nggak bisa didikte ku siapapun. Nah, ieu ke hubungkeun jeung hikmah anu ayeuna. Ke satu acan kana hikmah anu ayeuna. Ada urang majdubin, jalma jadab. Majdubin atau nabi sebut jelma majdub, itu perjalanan menuju Allah terbalik, disalikin. Majdubin justru disebut nate tanazul. Kade ayat tanazul dina ilmu tasawuf, ayat tanazul dina ilmu fikih nambah bunga haji. Pami tanazul nambah bunga haji, datang ke Arafah timina heula, itu namanya tanazul. Lamun teu tanazul ti Mekah langsung ke Arafah, itu teu tanazul. Ade ngahartikeun tanazul nu mau ngahaji jeung anu ngaji hikam mah nyambung singgalah kumaha. Abi alhamdulillah sadaya kangajengan. Kamarin nuju hajian tiasa tanazul abdi mah. Hukumah cek tanazul itu mah tanazul nu mau ngahaji. Jadi kamadin ka Arafah nati Mina. Ai nu ngadengekeun meureun untuk haji hikam. Cek Pak RW meuni sombong. Jadi mah tanazul. Disangkana meureun tanazul hikam benten. Tanazul dina ilmu fikih nati dina bab haji itu tanazul di saat orang datang ke Arafah melalui Mina. Karena ada 2 jalur. Kantos Kangjeng Rasul nuju jumeneng kene sareng Siti Aisyah dina hajian. Saur Rasul Aisyah, anjeun berangkat ke Arafah tidak melalui Mina. Canak istri jeung aki-aki anu tos rada sarap aludur berangkatlah menuju Arafah tidak melalui Mina. Kaula rek jeung sahabat nu jarajag rek datang ka Mina, ti Mina baru ke Arafah. Nah ini duana perjalanan boleh. Nabi melakukannya melalui Mina, namina tanazul. Kalau Siti Aisyah tidak melalui Mina, tetapi langsung ke Arafah tanpa kota Mina. Eta ge piwarang Rasul, itu sintong siling salahkeun. Nu ikhlas, nu benerna malah. Hadirin, apa itu tanazul? Turun. Dalam ilmu tasawuf, orang majdubin, orang jadab, disebutnya kayak wali jadab, mengenal
zat Allah itu lebih dulu. Jadi begitu diperlihatkan oleh Allah, diangkat derajat oleh Allah, langsung yang ia lihat dengan mata batinnya, yang ia rasakan dengan sir asrarnya adalah zat Allah. Inilah istimewanya jadab atau majdubin. Jadi orang jadab kadang-kadang akhlaknya teu acan soleh, tapi Allah menghendaki. Orang jadab kadang-kadang anggoanana henteu sapertos anggoan hukum syara teu nyar'i. Manya cenah nu jadab di kokolor teu tiasa diprediksi. Margi inilah yang dikatakan nur atau nurul qalbi, cahaya hati. Jadi orang jadab langsung tingkat tinggi dibukakan ku Allah, zat Allah, dia merasakan kelezatannya bersama zat Allah. Setelah mengenal zat Allah baru turun dia mulai mengenal af'al Allah. Setelah itu dia mengenal sifat Allah, barulah mengenal yang namanya makhluk Allah atau akwan. Jadi tiluhur heula namina majdubin mah zat Allah, af'al Allah, sifat Allah, asma Allah, baru makhluk Allah. Ini dua perjalanan yang berbeda. Kalau salikin tihana kaluhur mengenal asma, mengenal sifat, mengenal af'al, mengenal zat. Kalau majdubin zat, kemudian mengenal af'al, mengenal sifat, mengenal asma. Lieur beda euy nu ngaji. Loba nu teu ngartieun. Keun we api-api ngarti bela. Ke ku Allah dibere ieu, mudah-mudahan dibere ngarti. Di dua perjalanan berbeda, iya. Dalam pendakian pencarian Allah, ini mungkin bisa bertemu di perjalanan, di saat salikin sedang menanjak dan di saat majdubin sedang menurun, di sanalah mungkin bertemu. Salikin keur nae, rasana rek menemukan Allah baru sampai di sifat, majdubin keur turun, bade mencari nunamina af'al kemudian sifat, bertemulah sejalan, sejajar dina sifat Allah. Inilah perjalanan seorang orang hebat yang sedang berjalan menuju Allah. Siapakah mereka orang-orang hebat? Orang-orang yang ingin mengenal Allah lebih dekat, orang-orang yang ingin merasakan kelezatan dengan Allah. Dan Anda-andalah salah satunya. Anda-andalah orang yang sedang dibentuk dan dipanggil oleh Allah untuk perjalanan menuju Allah. Ayo salik. Andalah yang dipanggil. Anda tinggalkan perdagangan Anda saat ini. Anda tinggalkan kenyamanan tidur subuh Anda saat ini. Anda tinggalkan menikmati bubur ayam di pagi hari saat ini. Anda tinggalkan apapun aktivitas Anda hari ini. Anda dipanggil oleh Allah untuk datang ke Miftahul Inayah. Bukan dipanggil dengan surat, bukan dipanggil dengan makanan, bukan dipanggil dengan minuman, tapi dipanggil oleh sebuah keinginan, ingin merasakan kelezatan, merasakan di mana kita merasa dekat dengan Allah. Andalah orang yang salah satunya yang dipilih oleh Allah untuk melakukan perjalanan salik. Masya Allah, tekaraosnya Bapak Ibu teh ternyata diangkat ku Allah. Sanes diangkat ku abdi. Apalah simpuring manaon atuh. Ukur sakadar manuk beo nu dibere bisa ngobrol gitu. Ukur manuk beo nu dibere bisa ngobrol ku Allah. Nu diobrolkeunana ti Allah. Nu diobrolkeunana tentang Allah. Nu diajak ngobrolna makhluk Allah. Tujuanana ngadeketkeun makhluk ka Gusti Allah. Ini sebuah skenario Allah yang luar biasa. Hoyong ngumpulkeun jalmi sakieu teh lain ladang enteng. Kalau bukan Allah yang
melakukan infiltrasi dalam pengumpulan ini? Nggak mungkin lah. Tapi kalau Allah yang melakukan pengumpulan ini, jangankan cuma 1000 atau 1500 orang, jutaan orang bisa terkumpul tanpa ada yang bisa menghalangi. Jadi ayeuna Mekah kosong, lain pandemi nu boga peran, tapi Allah sedang mengistirahatkan kota Mekah. Ada apa rencana Allah? Kita nggak tahu, kita saksikan aja apa yang akan terjadi. Yang penting sekarang kita siap-siap saja, dekatkan diri kepada Allah, kuatkan iman dan keyakinan. Jangan sampai di mana Allah akan memberikan sebuah teguran kepada kita, kita dalam keadaan kafir, naudzubillah. Kita harus dalam keadaan iman. Apapun yang Allah berikan kepada kita, kita harus dalam keadaan iman. Kalau majdubin itu gak bisa dibikin, itu kehendak Allah, gak bisa diikhtiaran. Dan disebut lagi wali jadab, kade bisa menakan jalma nu jadab, yang dituturkan. Mari jadab itu adalah orang yang langsung diangkat derajatnya oleh Allah, tanpa melalui proses seperti salik tertib. Kalau majdubin mah joloto langsung jadi sarjana, kakara ke SMA, lui ke SMP, lui ke SD, lui ke TK gitu dah. Kan orang aneh mana begitunya. Orang jenius ya tahu, langsung diberi gelar sarjana. Memang pinter, wah luar biasa. Dalau aja lemah punten-punten ya. Anu teu pernah sekolah SD tapi bisa nyieur sekolah SD. Seueur jalmi nu teu duduk di SMP tapi bisa nyieur SMP. Mun disebatan manamina seueur pokona. Oi kapungkur mah teu acan aya gelar akademisi, tapi kunaon seueur profesor nu aki-aki nu pararupus kapungkur. Itu kan gelar kehormatan. Benar keilmuannya mumpuni. Potos almarhum Profesor Dr. Anwar Musyadad, pendiri Musyadadiyah Garut. Kan sakolana ge duka tamat SR, tapi bahasa Inggris, bahasa Belanda, bahasa Arab. Wah, pinter. Ilmu pengetahuanana luar biasa. Mun ditaroskeun ijazahna boro-boro perguruan tinggi, SD ge teu acan aya. Tapi beliau bergelar profesor. Kenapa? Nah itulah mun di kalangan dunia hikam, dunia rasul, jalma majdub dugi jadab terekel langsung. Pintar langsung. Allah yang menghendaki. Teu mustahil, teu mustahil. Ngan aya dina keilmuan mah sanaos jadab ge bisa diikuti. Ngan biasana nu kitu teh lamun nerangkeun tara kaharti. Sababna pinter teuing. Orang-orang jenius gitu malah mau nerangkeun teh biar aku cerita ku sia teh kaharti udah pokok otak dia aku jeung otak manehna meureun gitu. Buku otak urang mah otak mintul. Ai anjeunna otakna nu encer. Urang mah IQ-na ge sabaraha mah, itu mah IQ-na ge 200 meureunna. Ai urang IQ-na ge 10 ge henteu. Entak kalah olab lah teuing lieur. Ngerti liur. Nah itu jadi nggak bisa dunia jadab dengan dunia salik itu sebenarnya nggak akan ketemu, kecuali ya di saat pendakian itulah salik keur naik, jadab keur turun, bertemulah dalam satu level keneangan sifat Allahnya paling bertemu seperti itu. Beda level, beda makom. Da kunaon bapak-bapak sok langki tepang jeung namina Pak Kosim, beda makom. Beda makom. Ye sanajan amprok beda makom. Beda posisi. Nah itu geus diarangol dina heureuy garda mah teh. Ai para panggih teh diparake. Kumaha cenah Pak RW? Alhamdulillah. Ka mana? Pintar kepenak. Beda cenah teh abdi mah keur malakut.
Aya Pak Haji Pendi bae na mulki nya moal pernah kan tuh dah aduh RW geus gaya kitu heureuy teh dia dijadikeun bahasa sehari-hari. Nah, tinggal panandang nu malakut osok mulki bisa panandang mah. Mudah-mudahan sing tariasa sadaya amin. Majdubin, orang diangkat derajat setinggi-tingginya oleh Allah langsung. Wali jadab, ngan wali jadab teh kenging dituturkeun sabab itu adalah hak Allah, bukan syariat Allah. Bae nuturkeun mah walina wali supi we anu kantenan ilmuna. Wali supi mah belajar ilmu tasawufna, belajar tauhidna, belajar fikihna. Jadi wali sufi mah wali yang disertai dengan keilmuan yang sempurna. Menerangkeun kartos. Lamun ngajak nuduhkeun dengan nya mudah dimengerti lah. Margi masuk ke dunia kita. Kalau wali sufi itu masuk ke dunia kita. Ngobrol jeung TK masuk seperti TK. Bagaimana materi TK? Masuk ke orang SD, anak-anak SD, pasti materinya pun materi SD. Masuk ke kalangan menengah pertama, pasti pembicaraan pun levelnya menengah pertama. Begitu mencapai bertemu dengan mahasiswa, ya bahasanya pun dengan pembahasan mahasiswa. Nah itu yang dikatakan walinya wali sufi. Jadi sesuai dengan dunianya. Nah itu nu hebat. Prosesnya lami, melalui beberapa tahapan dan ujian-ujiannya berat. Ya ngaran-ngaran gelar akademisi atau meureun santeuna we. Kuliahna ge lain 1 tahun 2 tahun. Nah itu untuk mencapai gelar yang namanya derajat ulama sufi atau wali sufi. Itu prosesnya lama, panjang. Wiridna lillah, taqarrubna lillah, mujahadahna lillah, sangsarana lillah, diuji pahitna heula lillah. Itu tapi masuk ke dunia kita, dunia orang-orang anu awam bisa. Nah gimana tuturkeun mangga. Sepertos mursyid-mursyid tariqo itu walinya wali sufi. Anggoanana rapi, untuk nyeleneh, tutup auratna beres, sholatna beres, babacaanana beres. Upami wali jadab mah kita nggak bisa memprediksi karena mereka hanya Allah yang tahu. Kadang-kadang ngadua babacaan gitu para ruku tapi mustajab. Kita ya hayu ya koyum ya kayuku ya kayumu tapi mustajab. Nah itulah kalau Allah menghendaki nggak tahu itu kudu dipikiran lah. Lihat mikiran jadab mah daripada mikiran jadab mending mikiran diri orang kumaha supaya bisa soleh. Mohon tuh masuk mikiran majdubin manehna kitu bisa mikiran diri nah orang-orang jojol kieu nya ya iya orang-orang jadab seperti itu. Tapi aya sih penyebabna tiasa wae tina kasolehan sepuhna, tina kasolehan anjeunna nu tidak dia terasa. Gerak orang sambungkeun jeung hikmah nu ayeuna. La yu'lamu qadru anwaril qulub wal asror. Moal bisa diketahui ukuran cahaya hate atau cahaya sir. Lamun bapak ibu di dunia ieu hayang neangan cahaya wali anu hatena moncorong moal tiasa. Da lain tempatna margi moncorongna nu disebut cahaya wali bade wali melalui salik, bade wali melalui jadab, itu moncorongna adalah karena malakutil gaib, karena alam malakut nu gaib. Yang geger adalah para malaikat. Di dunia mah kadang-kadang jabi tepati dihargaan. Jabatan di masyarakat teu RT acan.
kekayaan di masyarakat boro-boro disebutkeun beunghar, ukur pangkat teu menta ka batur, dina pakaian bujeng-bujeng mewah, ukur tutup aurat. Tetapi di dunia malaikat orang ini menggegerkan. Kenapa? Karena cahaya hatinya mampu menembus malakut dan membuat silau orang makhluk-makhluk yang ada di malakut. Ini yang Masya Allah yang sangat dibutuhkan saat ini. Orang yang bisa menggoncang aras dengan cahaya imannya. Arduha sabitun, asluha sabitun, ari akarna mah sabitun aya di bumi, jelemana mah aya di pasar, jelemana mah aya di sawah, jelemana mah aya di kebon, jelemana mah aya di masjid, jelemana mah aya di kokoret, jelemana mah aya di pabrik. Tetapi wa par'uha fis sama, cahaya hatinya mampu menembus langit, menembus aktor, menembus okokil mubin, menggegerkan para malaikat. Nah ini yang dikatakan anwarul qulub. Di dunia mau tinggal dan jalan keur di pasar, tapi hatena mampu menembus aktor, mampu menembus okokil mubin, menembus langit sampai ke lauhil mahfuz. Inilah yang sekarang mungkin sulit ditemukan, tapi wallahu a'lam pasti aya. Nah dunia ini luas, ngan orang kadang-kadang sok kepalingan tinggal kabobodo tenjo lamun ningali jalma anu kitu, nempo baju nama teu sabaraha, nempo kekayaanana teu sabaraha. Cek ukuran dunia mah eueuh hargaaneun eueuh deuleueun gitu. Tapi ternyata malaikat geger. Seperti saha Uwais Al-Qarni. Sampai-sampai malaikat geger. Dugi ka Umar Ibnul Khattab, seorang Amirul Mukminin, anjeunna mimpi bertemu Rasul tos pupus, saur Rasul Umar teangan jalma nu ngaran Uwais Al-Qarni, bejakeun salam ti kaula. Saur Umar Ibnul Khattab dina impenan, nu kumaha cirina Gusti da abi ge teu terang panjami teh seueur. Tingali we mun aya ngaran Uwais Al-Qarni dampaleungeunna aya tandaan tanda bodas, colat bodas. Teangan eta bejakeun salam ti kaula. Coba seorang presiden Amirul Mukminin Umar Ibnu Khattab kade tong dibayangkeun Amirul Umar bin Khattab teh, wah bayangan bapak teh ajengan ecek-ecek di kampung. Ye, Amirul Mukminin pimpinan negara yang memimpin Madinah, Makkah pada saat itu Amirul Mukminin presiden. Kedah milarian nunamina Uwais Al-Qarni ayatna di Yaman, etat lungsur ti Madinah milarian, datang ke Yaman naroskeun atuh bujang-bujang kasanegara eueuh nu apaleun batur salemburna ge teu percayaeun lamun Amirul Mukminin Umar bin Khattab neneangan Uwais Al-Qarni. Sebab naon? Uwais Al-Qarni teh tukang ngarit. Padamelan sehari-harina Uwais Al-Qarni adalah ngarit. Teu apaleun eta Uwais Al-Qarni teh orang yang memiliki anwarul qulub, memiliki cahaya hati yang menembus aktor, menembus ukukil mubin, sampai malaikat pun geger karena kesolehan seorang Uwais Al-Qarni. Dugi ka Rasul titip salam. Allahu Akbar, eta nu namina Umar bin Khattab di buburanjat milarian Uwais Al-Qarni. Lami milarian naroskeun teh terus caket lemburna caket bumina. Kaget seorang presiden turun neneangan Uwais Al-Qarni. Ai ceuk tatangga teh aya cenah Pak nami Uwais Al-Qarni tapi
Mah mungkin lah seorang Amirul Mukminin milarian jalmi eta. Ai kitu kunaon? Lah jalmi hina. Pada melanaknya di sawah ngarit, maraban doma batur. Ah, teu mustahil buat ting eta jaminan. Nah, teu mungkin Pak, teu mungkin. Mun Uwais Al-Qarni nu eta nu dipilarian ku Umar bin Khattab Amirul Mukminin, tapi teu mustahil yuk tuduhkeun di mana? Hayu mangga. Da sadinteuna ge di ladang ngarit dianterkeun bareng dugi teh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Mencek bahasa Sunda mah ai nasali da Uwais Al-Qarni sumuhun. Gompor Uwais Al-Qarni ogena da kadatangan Amirul Mukminin atuh. Terus aja saliman ditingali dampal tampahna. Muhun aya salat pudas dina dampal tampahna. Sakumaha petunjuk Rasul. Tibalik malah Umar Ibnul Khattab anu nyarios, Uwais doakeun kaula. Mudah-mudahan kaula jadi jalma nu soleh. Kaget tatanggana. Nah, lain Umar bin Khattab nu ngadoakeun Uwais, tapi Uwais anu nyuhunkeun Umar nyuhunkeun didoakeun ku Uwais. Inilah yang dikatakan Anwarul Qulub. Manusia mah teu aya nu apaleun, dianggap lagi tukang ngarit. Naon si hargana? Tapi jangan salah. Orang ini menembus aktor, kesolehannya menggegerkan para malaikat. Sampai-sampai Kangjeng Rasul ngutus Umar bin Khattab melalui sebuah mimpi untuk mengucapkan salam. Masya Allah. Nah inilah Pak, dak ai cahaya hate mah moal kapenak di dunya mah moal. Komo nu nareanganna zaman nu hubud dunya mah nu mata duiteun mah geus. Nu dihargaanna ge nu turun tina mobil Alphard kakarek ngadeg-deg kabeh. Nu dihargaanna ge nu katemong imahna bertingkat. Lamun turun make mobil anu mewah baru kabeh ge wah eta biasana mah nu ngahargaanana pada hubud dunya pada dudunyaeun turun we tina mobil bus ngacleng tas nangkel pakaian koko belewuk lecek kopeah dengdeng sarung miring kieu sendal capit dawah nu nanya-nanya aca. Ustad kekere jangan balangsa. Masya Allah, padahal sahanu apa eta jelema nu ngagoyang aras. Zikirna menggoyang aras. Malaikat pada geger, ketakutan. Kalau orang itu berdoa untuk kehancuran dunia, pasti dunia akan hancur. Kalau orang itu meminta untuk mengangkat derajat seseorang, pasti akan diangkat derajatnya. Kalau orang itu meminta untuk seseorang menjadi kaya, pasti akan jadi kaya. Kenapa? Karena orang itu dekat dengan Allah dan mendapatkan posisi di dekat Allah. Dia takut, jin takut, malaikat takut. Kenapa? Tahu cahayanya. Ai urang nu mata duiteun dah jelema baju butut kopea dengdek senal capit naon hargaaneun anu kitu. Allahu Akbar. Gusti nu agung ieu teh kartin teu ya ku jamaah. Ieu perjalanan hikam teh geus perjalanan rek muncak geus tamat. Tapi lain berarti mau balikan deui. Insyaallah wihan deui. Tapi ia perjalanan terus perjalanan memuncak. Halo. La ya'lamu qadul anwaril qulub. Moal kanyahoan di dunia mah cahaya hate moal. Jadi kumaha atuh kadana urang sikap ieu? Ulah sok ngahina ka batur nu penampilan hina. Hikmahna mah eta nya. Ulah sok ngahina ka batur nu penampilan hina, sebab nu penampilan hina belum tentu hina. Urang nu ngarasa mulia belum tentu mulia. Kadang-kadang orang sok ngahina ka batur nu penampilan hina. Terang eta jalmi teh hatena mah malatas. Tapi teu setiap urang nempo nu bajuna hina jalma malatas ulah. Dalin bagian urang memprediksi jami-jami gitu mah.
kantun urang mah ayeuna ulah ngahina ka batur nu berpenampilan kumaha bae bab urang teu terang buat teuing cahayana palat tepi ka langit buat teuing cahayana ngagehgerkeun malaikat naon kutan atuh seueur jalmi-jalmi nu kabelejob sapertos aya kabar di salah satu santrina kiai kapungkur nuju mapah di tengah jalan dan di sisi di tengah terus gitu we bareng nguji nanti ngangge acu koko hideung ngangge lancingan komprang teu disenal-senal acan kopeah dengdek malang kopeahna teh jiga nu eleh gapleh malang serenang sarung nyolen kantong karneron cek urang mun urang nu sadar geus mulai katingal naon sabab suku teu disendalan tapi teu panaseun aya nu numpak motor cenah koramil dan ramil di daerah eta begitu mun anjeunna aparat lah kitu menertibkan di ditu nama supaya wargana tong kacalakaan eureun hareupeun si aki nu keur mapat si aki lah sepuh-sepuh teuing da acan ngan peda penampilanna ngolot gitu. Oh gamplong tadi cabok sia teh hayang modar lempang tengah jalan ngisi beri dicabok ai cek ya si aki lu hapunten cenah Pak hapunten terus nah si aki nu dicabok nu beungepna beunget pipi nu nyabok atuh beungep nu beungep teh nu nyabokna ya kunaon cenah pipi urang jadi beungep kieu nu dicabokna mah teh kerel-kerel nah inilah kadang-kadang seperti itu lalandong ke puskesmas ditambahan teu cager diobatan teu cager dugi ka rumah sakit hayang berobat ke dokter spesialis akhirnya datang we ka hiji kiai sepuh mama cenah abdi teh nyuhunkeun landong kunaon ieu cenah pipi abdi ke heula mama teu ngartos ieu kunaon cenah jadi bangep kieu lah abdi teh cenah nyabok jalma teu waras kunaon aya cenah mapah tengah jalan geura tong tengah dinten kumaha mun katabrak ku abdi teh dicabok cenah bukan ngalangan jalan ke heula jak saha eta jalmi teh duka teu terang lah da dia jalma teh cager cenah mun cager ge di sisi leumpangna kumaha ciri-cirina kopeah malang lah baju hideung kampret hideung kokoknya lancingan hideung nyolen kaneron waduh jang cilaka nah kunaon mah ujang moal bisa nyageurkeun syariatna kecuali minta dihampura ai kitu saha eta mama eta teh anu eta teh jalmi soleh abi ngopi di santri abi sumping ke ngesod eta teh cenah mama kita sanggup kudu adu harapan jeung nu ngaran aang eta mangga sumping aduh habis lepat jalmi nya datang ke pesantren wah pesantren gede kakarek Gapura geus ngarempod pokona badan ramil si horeng teh kiai gede kan penampilanna we kitu datang ka dinya teh bari ngesod nyuhunkeun dihapunten gumujeng we si cenah hikmah nama ulah sok gagabah tunggal teungeul we da loba masalah nu bisa diselesaikeun teu kudu teu teungeul diusap eta mah becager teh sakara-kara subhanallah mata punten ka jamaah hikam ulah sok tutunggal teungeul kitu ulah sok gampang ngahina nempo nu penampilan awon nempo si oe bajuna genep rangkep ai salat teh hayu we ngomekeun sarung ulah sok digarah geureuh komo disintreuk mah
da ku Allah geus dikitukeun kuat teuing hatena mah moncorong ka Allah kudu nyintreukna rumpung daun ceulina aya tamu nu gregetan kitu teu apaleun bahwa eta teh maskot Miftahul Inayah cenah kumaha Kang eta cenah kunaon santri kitu beda hatena teu bersih ceuk ieu eta hate teu bersih abi bisa nganilai kunaon aya naon mah aya budak pemuda santri kunaon cenah saya ngomong we sarung cenah salat teh oh si oe yayat kunaon kitu mah nya cenah timimiti salat eta ayo ingat masalah oh berarti emang teu bener salatna nya heueuh aya timimiti salat tapi karapih nempokeun si oe berarti eta ca timimiti salat tapi karapih ngome-ngome sarung we berarti teu bener emang salatna teu husu udah cenah katempo hati emang teu bersih nah sabab dan bersih manunya tara langsung diberi petunjuk ku Allah oh maklumeun tos tara tatarus nah beda nu hatena hasud nah abi mah kalinya we tak ulah sok nanyakeun mesti disebut hasud ieu mah prediksi abdi gitu loba tamu nu sok salat di dieu sarua tamu-tamu nu baru mengenal tapi tara garah geureuh diberi ngamaklum atuh da ku sapintas ge budak ieu we guna perangkap bajuna teu kudu nanyakeun cek abdi mah oh kitu tos deui mah nanyakeun ka abdi nya teh dia mun hatena santri inayah kitu salatna ada hati seperti itulah mudah-mudahan tidak lah cek abdi ka ukur akang teu bener salatna sababna sebab timiti salat tapi karapi ngabandungan nu apa si orang masuk bongkar pasang sarung ay salat teh poe we sarung dibongkar dipasang apa-apa teh salam we bungkus eta ayo we bongkar pasang tapi kan kitu na ge dikitukeun ku saha kang abdi-abdi mah entos biasa jeung tamu-tamu ge anu hatena eueuh hasud mah ka pasantren teu masalah tapi ketika ada orang mungkin nah hatina aya wah ek dengan kelemahan ya eta matak ai ka pasar teh sing bersih hate apa ya sensor di abdi mah ada sensor itu gabah kade orang mah sensor kang abdi mah nu hatena bersih lolos nu hatena hasud mentok gitu teu ketang mudah-mudahan saroleh sadayana nah itu tak ulah sok ningali jelmi ku penampilan ulah sok nganggap urang ajengan pangdeukeutna ka Allah mustajab teu aya hiji kiai pimpinan pondok pasantren agung kabeureuyan panginten eta kabeureuyan teh tos lami ka dokter teu daek damang kekemu infeksi nanahan terus anjeunna teh tawasul mau sholawat ka Kangjeng Rasul anjeunna nyuhunkeun ka Allah kedah ka mana abdi lalandong abdi hoyong damang ieu kabeureuyan nah hadana impenan teh pendak jeung Rasul ari maneh cenah tuh kan ini nu hareupeun pasantren sok menta cai ugah bobo anjeunna enjing-enjing sabada ngawul ieu sabada subuh ngagidik ka bumi sinini imahna panggung leutik bari randa nini geus alah muni gompor ngadeg-deg eta kasumpingan kiai gede atuh pimpinan umum pondok pesantren datang ka imah nini abdi ge sok hayang seuri da lamun nganjang kan anta abdi tara nganjang teh sok jang haji bidang deg-deg da mah biasa be da heueur bakat nu ngahargaan eta mah eta nini disumpingan ku mama kiai pimpinan pesantren agung kumaha bahasa pangarsa geuning meuni keur sarumpahkeun ka abdi aya peryogi ni bari nyerak botol cai pangdoaankeun cai
ni abi teh keur gering gitu cenah cek petunjuk cenah kun ini pangdoaanku aduh ari sinteu menan abi ge sok ngaos teh ka pangaresa tiasa ngaos ti pangaresa cenah kedah pangaresa nu gandongan kun ini mah teu tiasa ih sok da terang doa mah duka saha nu diijabah atuh mangga dicepong budung deg-deg tuluy we ku ini di jampean baca Fatihah ada bisa lagi Fatihah teras dieueut ku eta kiai begitu dieueut gejlok teh utah getih jeung nanah blok utah getih jeung nanah damang sabihara-bihari kapelag kabeureuyanana sehat teu aya tilas-tilasna doana syariat di sini nih padahal imahna butut penampilan butut lain ajengan lain ustadah bujeng-bujeng kena disebut jelema mubalighah terkenal di TV bujeng-bujeng tingkat RT acan eta ini tapi anwarul qulub cahaya hatena menembus ukukil mubin wa paruha fis sama cabangnya mancar ke langit geger malaikat kasolehanana nu teu terang sadaya Rasul ngawartosan melalui mimpi kata Kiai Sepuh Masya Allah inilah saudara hilangkan sombong hilangkan ulah kena-kena aing pejabat tinggi bateuing nu ngaduakeun teh bawahan wa urang pejabat tertinggi bateuing nu panghandapna seorang direktur jangan menganggap enteng seorang office boy siapa tahu dia adalah orang yang dekat dengan Allah. Seorang kiai jangan menganggap jamaahnya adalah orang-orang hina. Siapa tahu hatinya lebih dekat jamaah daripada kiai. Seorang pemimpin jangan menganggap anggotanya adalah orang-orang biasa. Siapa tahu di antara yang dipimpin ada orang yang hatinya lebih dekat dengan Allah. Nempon imah nabutut beri getol ibadah, getol saum ulah dihina. Bating eta nu moncorong hatena. Ibadah orang ngapain ukur ingat-ingat duit we jeung duit ingat kebon we jeung sawah geus waktu jang ngaji nu aya neangan duit we jeung duit sapoe-poena teh nu dipikir teh dahar we jeung dahar melempem di hadapan malaikat mah kajian teuing imah gedong sigrong kajian teuing mobil nagog mararewah ngajajar tapi hatena teu parat dianggapna ge melempem bahkan poek ceuk malaikat mah kama la tadharu anwarus sama ila pisaadatil mulki seperti tetembongna cahaya langit kecuali di bumi tanu di dunia manu moncorong teh bentang moncorong da memang tempatna panon poe moncorong yang di dunia manu moncorong teh nu pangkatna luhur duh menireueus eta bapak ngagul-ngagul anak menjadi pejabat tinggi di dunia nya mangga kasaban hulu nepi ka di bejaan kenal sareng pun anak saha nu namina Jenderal Qasim eta pun anak oh Pak Jenderal Qasim teh tuang putra sumukeun reueus da memang di dunia mah nu moncorong teh eta nu moncorong di palih mana Banjarsari na abi di Sindanghayu kenal sareng Pak Qasim nu gaduh pom bensin oh terang di dunia mah ya seperti itulah sok bapak analkeun tenan yang Qasim anu pada melansari dintenna di sawah we mah wawuheun tapi lamun Pak Qasim di pom bensin pasti apal jadi artinya naon di dunia mah nu moncorong teh cahaya kadunyaan tapi kade kapungur atos ulah nepi ka menghormati kekayaan manusia karena kekayaannya itu sebab saudara Nabi akan menghilangkan 2/3 agama 2/3 keyakinan man tawaddoa ligoniyin liginahu sakoto sulusai dinihi orang yang merendahkan diri di hadapan orang kaya karena malu dengan kekayaannya maka orang tersebut sudah kehilangan 2/3 dari imannya orang merendah kepada orang kaya karena
segen dengan kekayaannya. Orang merendah kepada orang pangkat karena segen dengan kepangkatannya. Orang merendah di dunia karena segen dengan imahna. Rempot asup ka imah ke meh asa teu napak diuke penempo imah anu gedong sigrong. Orang tersebut sudah hilang 2/3 agamanya. Hargailah orang karena kesolehannya. Hargailah orang karena usianya lebih tua daripada kita. Hargailah orang karena amal solehnya. Silahkan Anda menghargai di dunia seseorang. Lihatlah kesolehannya, lihatlah usianya, lihatlah amal solehnya, lihatlah ketakwaannya. Masya Allah. Bapak simkuring bisa kadar ngaduakeun ka bapak-bapak sadaya ibu-ibu, mudah-mudahan sing moncorong hatena. Sahaya hate lain diukur ku beunghar, cahaya hate lain diukur ku jabatan, cahaya hate lain diukur ku imah, cahaya hate lain diukur ku gedong sigrong, tapi cahaya hate diukur ku katakwaan. Semakin anjeun takwa ka Allah, semakin anjeun bercahaya di hadapan Allah. Anjeun ulah ngahina ka jalma nu penampilan hina. Ulah ngahina ka sesama manusia, sabab urang teu apa rahasia eta manusia. Buah eta jalmi teh leuwih deukeut jeung Allah daripada urang. Kajeun eta jelema pangkatna sahanapeun urang, ilmuna sahanapeun urang, hartana sahanapeun urang. Tapi orang teu apal sirna rahasiana. Buah eta jami teh leuwih deukeut ka Allah na tibatan urang. Jami ahli saum, ahli ibadah, kajian teu bisa maca kitab, teu bisa maca Quran. Buat teuing eta jami nu leuwih deukeut ka Allah. Di mana mustajab doana urang teu terang. Seperti kisah nu tadi. Seueur kisah-kisah nu sanes. Jami nu kabelejog ku jalmi-jalmi anu nyolong bade, disangkina jalmi hina, disangkina jalmi bodoh, disangkina jalmi nu teu aya nanaonan, padahal eta jalmi dipika deudeuh dipika nyah ku Allah sabab hatena deukeut jeung Allah, moncorong cahayana ka langit. Kasajaratin thayyibah, seperti tangkal thayyibah, asluha fil ardi, akarna mah di bumi, di sawah, di kebon, di pasar. Kadang keur nyogu, kadang keur ngaduk, kadang keur nembok, kadang keur mabrik, kadang keur ngawuruk. Wa paru hapis sama, tetapi cahaya hatinya parat ka langit. Inilah yang dikatakan anwarul qulub wal asror. Hikmahna mah jama hikam teu kenging ngahina sesama manusia walaupun penampilannya tidak seberapa. Hartos. Sebab kemuliaan tidak dilihat daripada pakaian, penampilan, tetapi kemuliaan dilihat dari ketakwaan. Yuk jamaah hikam orang saling tolong menolong, orang saling tutupan keaiban, ulah saling bukakeun kawirang. Sing jadi jalmi-jalmi anu ari ikhlas dina beramal, sangkan dipikanya ku Allah Subhanahu wa taala. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Ya Allah, abdi sadaya sareng jamaah dongkap kadampal Gusti, nyanggakeun sadaya kabodohan kakhilafan. Pamugi Gusti kersa ngahapunten abdi sadaya. Ya Allah, bilih salami ieu abdi sareng sadaya jamaah kantos ngagaduhan hate anu awon ka sesama manusia, gaduh raos ningali baju nu butut ngahina, ningali pakaian anu awon ngahina,
ningali kendaraan nu awon ngahina saupamina bahasa eta parat kana hate ngajantenkeun Gusti bendu ka abdi sadaya danget ieu pisan abdi nedahapunten eta sadaya tina kabodohan abdi ya Allah. Bilih aya jamaah abdi nu kantos ngahina kendaraan anu leuwih butut, ngahina bumi nu leuwih butut, ngahina pakaian nu leuwih butut, ngahina penampilan anu leuwih butut, parat dugi kana hate, dugi ka ngondang kana benduna Gusti abdi asmana ieu jamaah dongkap kapayunan Gusti wanganget ayeuna hapunten aranjeuna ya Allah. Abdi nu bodona teu tiasa nerangkeun, abdi nu bodona teu tiasa ngawurukan, sehingga jamaah abdi awamna jamaah abdi kusabab bodona abdi nu tacan tiasa mamatahan, abdi nu lepatna, abdi nu dosana, abdi anu kedah dilepatkeun ku Gusti. Bodona jamaah kusabab ustadna ajenganna teu ngawurukan. Ya Allah, dangat ieu pisan abdi dongkap ka Gusti sejak nyuhunkeun dihapunten atas nami sadaya jamaah abdi nu lepat. Lamun aya jamaah nu lepat hapunten abdi ya Allah, hapunten abdi ya Allah, hapunten abdi ya Allah. Seueur dosa anu dipidamel ku abdi sareng ku jamaah abdi nu pangdosana ya Allah. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan maqbulan wa wabli rizqan wasi'an wa tub alayya taubatan nasuha wa tub alayya taubatan nasuha. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulli kafi kapanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulli kafi kapanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi
likulli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah amdi pasihan supados tiasa istiqamah ya Allah amdi pasihan supados maut husnul khatimah Allahumma salli wa sallim wa barik amin alhamdulillahi rabbil alamin hamda syakirin wa hamda naimin wa hamda yuafi ni'amah wa yukafi mazidah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma gfir lana ya ghafur Allahumma arhamna ya Rahman Allahumma asturna ya Sattar Allahumma rzuqna ya Razzaq Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika wa binuri ilmika wa binuri ma'rifatika kama nawatal arda binuri samsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin Allahumma hdina siratal mustaqim tariqal anbiya'i wal mursalin tariqas syuhada'i was solihin tariqal ulama'i wal amilin birahmatika ya arhamar rahimin ya Allah pasihan abdi cahaya hate sepertos Gusti tos nyaangan bumi ku panon-poe ya Allah pasihan abdi leungitkeun popoek hate sepertos Gusti tos ngalengilangkeun poekna peuting ku cahaya bulan ya Allah hiasi diri abdi ku akhlak anu suci anu mulia sepertos Gusti ngahiasi langit ku bentang jantenkeun abdi jami-jami nu taqwa jami-jami nu istiqomah abdi yakin Gusti maha kawasa sanaos abdi sadaya jami nu lamokot ku dosa Gusti kersa ngahapunten kana dosa abdi sadaya ya Allah titip ieu jamaah sadayana jadikeun jalmi-jami nu kudu dipicinta ku Gusti jantenkeun jalmi-jami nu dipikanyaah ku Gusti jantenkeun jalmi-jalmi nu manfaat kanggo agama Gusti jantenkeun ieu jalmi-jalmi anu siap ngabela agama Gusti ngabela ku hartana ngabela ku ilmuna ngabela ku tanagina ngabela ku nyawana ya Allah titip ieu jamaah Gusti istiqomahkeun di jalan Gusti istiqomahkeun di jalan Gusti jadikeun jalmi-jalmi calon ahli surga jantenkeun jalmi-jalmi soleh solihah hapunten dosana di dunia ieu jadikeun ieu jalmi-jalmi benteng agama Gusti benteng anu bakal ngajaga keselamatan agama Gusti ya Allah titip ieu jamaah Gusti abdi teu tiasa ngajagina kajabi dijagi ku Gusti abdi teu tiasa ngawasina kajabi diawasi ku Gusti abdi teu tiasa ngaluruskeunana kajabi diluruskeun ku Gusti cekapkeun rezekina jembarkeun milikna solehkeun turunanana istiqomahkeun ibadahna ikhlaskeun niatna jantenkeun jalmi nu saroleh solihah sadayana
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Ngemutan jinten ieu masang balandongan kanu moal masang kirim we susuguhna jang nu keur masang kitu cek Pak RW nya keun bet teu masang ge anterkeun we entogna. Mudah-mudahan sehat sadayana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.